الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التهليل اللبزي تاوي إكي لإكي إكو أريان كان بان سلافا تكثران ليكثر ماله للإهتياج karena akeh apa hartane wong ora karena butuh. Wa huwa lan udawiyata kasran mansubun niku kang dena sobke ala annahu maf'ulun li ajli ingat sesatu ne takasran iku dari maf'ul li ajli. Innama yas'alu jamran ayak yat'atan min nari jahannam gizeng templikan kang tetap saking neraka jahannam ma akhadahu magaudai barang kang alap ya wongu ingma sababun liliaqabi billar ikuda disabab kadwe siksa kalawan neraka. Waja'alahu jamran yu'adzabu bihi lan waja'alihi lan anda da'akan nikmat ing wangwa kang den siksa ya si wong bihi kalawan jamr. Yazdakillahu liyazdakthira yafal yadlub galilan gesemaka becek nyupri ya wong ingkang setiti wahada li taubih wa tahdid lan utawi ikila iki pal yastagilla ul yastakthir iku kerna arah memeleh lan memedih wal manna zawaun lan utawi manana iku pada izagola min wa istakthar nadam ikidik ya siwang minu saking soal atawa mi'akeh ya ma ikul hadis utawi kahiji tahrimu soalin lil soal tahrimu soalin istighfar kuhara meja jaluk lil istighfar kena ara-ara amri ngakeh hak. Kurang pun tak penta kabatur jang takasur istiksar ayang nambahan tina motor pesma jadi mio atawa tina apan sayang jadi kijang cikijang ayang jadi fortuner. Aduh sekiring deh inget liwat di Fortuner banyak ada yang boga itu Land Cruiser ngelehkan pejabat akhir kiai pejabat eleh pengusaha eleh dagang karung gitu bogaan Fortuner segitu kita ganti orok malah dijerobat dengkeh nih harus dipagahan dagang. Anu ayam madi udah gua kolektor we datang ke kuari. Nah ini unta enta maka pemerintahnya proposal. Eta teh tuh alhamdulillah tidak kijang gus ganti Fortuner gus ganti dari Pajero. Tah hakikat apa itu teh bagusan nu dagang bari rugi-rugi ye. Ah kajawan rugi na. Mun teu ngabohong gitu ge dagang. Hayu si eta mah tuh. Wallahu a'lam bimuradi. Unta-unta teh geus kitu ingis. Aduh, temengah memenang manginu sugi, orang maju baik jadikan proyek. Ya Allah, baik damai jenu sugi teh. Namun merek deh damai, namun teh merek bendu. Kiai tolol, tapi kusit.
Kiai goblok tekus kitu lain pud-pud atuh coba ngaragap dada. Aduh ya Allah. Jadi teu langgeng babaturan teh wau jeung Bupati Salila mere we teu mere mah teu wau. Tetep perwatakan hubu dunya degos kitu. Ya Allah ya Karim, iraha urang bisa ngadoa jara jelema nu laluhur. Urang mangadoa teh Agnini Agnini be aya nu laluhur mah Gusti. Abdi manggis teh hayang kana dunya besi dunya nyilakakeun abdi. Abdi malah pasian kecukupan we jang ibadah ka Gusti ulah leuwih. Di doa ngadoa kitu ge wayah leuwih mah leuwih bae. Malah engke ditambahan deui ku Gusti. Bener teu sia resepna kana dunya. Hayo sia kuai. Dipake naon coba nyandung. Aduh. Nyandung aja. Budena boga dalil kene. Wih, sunah Rasul. Kangjeng Rasul make ka surga nya namanya nyandung ka neraka. Aduh. Aya nu teu nyandung salin ganti cara Habib Razzaq. Kekawin, kaenggeusan, kekawin, kaenggeusan, kekawin deui, kaenggeusan. Anak unggal pengkolan. Dua jawab soal lihajatin tapi ganggaping donai kunang jajalu karena hajat wawa mapumul hadis dan nutaya jawab soal ikum mapum hadis mapum mukhalafahna temenang soteh ulah soteh lamun jang takasur lamun jang hajat mah butuh mun tementa tedahar untuk minta atuh untuk kecumponan pangabutuh asal pangabutuhna pangabutuh syar'i lain takasur Anis Zubair wallahu a'lam bisawab. بسم الله الرحمن الرحيم فهذا الضيار يكون في باطن العارف بقى وتوي إكليكي كان مبرر إكو آني هذا الطيار وتدب إن دلم جرون وانكان معرفة إن الله وهو الإنسان الحقيقي ولنتوي يا عارف iku insan kang bangsa hakiki wa huwa habibullah dan ludawi ya'arif iku kekasih Allah azza wa jalla wa mahramuh lan mahram Allah wa arusuhu lan panganten Allah kemagala Abu Yazid al-Bistami kaya oleh ngadaw kaya oleh ngucap sebagai Abu Yazid al-Bistami ahlullahum araisullah utawi ahli Allah ikut ya ahlullah ikut pirang-pirang panganten Allah tapi riwayatin awliya Allahum araisullah dan ikut tetap in dalam riwayat tapi lepad awliya Allah tapi pirang wali Allahum ikut ya awliya Allah ikut pirang-pirang panganten Allah bala ya'ribul arrais maka warana warru arais yang birang-birang panganten ila mahramuhum angin sabba mahrami arais wahum muqaddaruna bihijabil lins dan udawi iya arais iku atawaya awliya samibaya iku kang den tutupan kang den cadaran kang den tutupan bihijabil insi kalawan aling-aling ari la yarahum ahadun gairallah ngara ningalihum min awliya Allah sabang suji salian Allah ta'ala halimahaluhur ya Allah kulubul asyikina laha uyunun taraman la yarahun nazirina
biajniyatin tatiru bighairi raishin ila malakuti rabbil alamina. Jelema ibadah aya nu ngandatang ka awak doang, dikhawatirkeun kasalametanna. Aya deui nu langsung nembus kana gobu, lumayan kakarak suluk doang geus lumayan komo usul mah. Aya anu datang ka ruh, nyucikeun ruh sakumaha aslina, ieu mah geus teu diasingkeun deui jeung teu dimangmangkeun deui, ngarombong jeung siddiqin syuhada salih. Aya nu datang kana sirrun min asrarillah, ieu mah geus diteuhayangeun ka sorga-sorga acak, geus rahasia Allah. Kuntu kanzan lam uraf wa khalaqtul khalqa, kuring teh simpenan anu tak terketahui, sama rahasia. Maka kaula hayang diketahui supaya diketahui, maka ngadamelah kaula makhluk. Makhluk tersebut teh sumuhun dau sami'na wa ata'na, datang kasir min asrarillah, carita doang. Urang geus datang ka mana ye? Geus datang ka wae. Lantaran ibadah ge urang awak ge masih kene terlantar. Ibadah awak ge masih terlantar, komo datang ka kolbu. Aya pangkat manusia teh ubad. Aya pangkat manusia anu ubad mangan sakadar ubudiah make pikih, iyalah anu di anu ibadah namun aya jelema rapi salat, malah liwat ge kokoar nyana euy salat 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 sampai kerja hampir pegat ku nyana pake sosolawatan. Lain lalagaan, geus kutu brobani mah geus paeuh, geus jalan kacai. Belah ditunda hayu manusa lulumpatan. Oh, arenganan di akhirat namanya ngagejebur. Ngagejebur ka neraka sebab kutu brobani na pake jaring neangan cauk. Lulumpat danana yang ka alam ku jelema, ngaji badana yang ka alam ku makhluk Allah naeuh nyempil nu ka deuleu we teh silaka. Atuh lo ka kulu karasa ku sorangan sorangan bahat. Eju panasaran ko ibadah teh kieu bae jabatur mah, aya nu ibadah teh beja na nurutan Kangjeng Nabi. Mun Kangjeng Nabi di luhur Jabal Nur cing, coba urang di luhur Gunung Santri sugan aya tukang sawo. Kangjeng Nabi di Jabal Nur jauh ka dieu ka ditu, turutan ku hamba-hambana nu di Gunung Ciremay, nu di Gunung Karang, nu di Gunung
di Gunung Bogor non garang-garana Gunung Salak. Lamun urang ngahaja-haja cicing di gunung deuk ibadah ka Allah eueuh guruan. Geus, maningan langsung berangkat menang tilu poe tahlil. Anggap geus aya di jero beuteung mau. Anggap geus aya di jero beuteung oray. Ebag dah ebag di gunung eueuh mau. Tapi aya guruan mah moal. Entek kudu ngaguru. Sebab aya nu ngendalikeun. Teu kudu ka gunung atuh di imah bae oge aya bisa mah mangga. Supaya nembus kana galbu. Kana hate. Ibadah teh lamun geus ku hate lazat nikmat. Sogera usahakan ke jero hate hese eueuh guruan mah deuk di hate-hate ge nu aya ngabentuk karung deui nu aya di hate teh jahe deui nu aya di hate teh motor deui hayang ganti mobil ya geus mobil deui satungtung hate model kitu berat kana dunia malada moal dijamin 100% mual. Aya lazat teh mun geus eueuh nanaonan di jero hate. Atuh kudu ku batapa. Riado. Sebab eta teh bibit dama nafsu. Riadohan kurang diajar nafsu saha anu nitahna. Mujahadah merangan nafsu. Ujug-ujug urang mah bisa. Muhasabah. Nyao ngaran teu nyao rupa. Tafakur kitu keud. Aya guruan mah urang bisa. Urang dipetakeun kan ku guru. Gusti. Ieu mata abdi teh boga kanikmatan anu watek neuleuh deudeuleuanana hayang anu indah-indah. Mun awewe nu leunggik dada rada gede bujur mentol ju hayang-hayang geus laku. Kulitna nu putih teuing henteu hideung teuing henteu ya minimal saos-saos rada benyek lah kitu keneh ceuli hayang ngadenge suara-suara nu merdu baik eta musik-musik nu sesuai jeung karakter celi kurang guari ditafakuran ya Allah ya Rabb awak abdi deuk ditapakeun Gusti belah dieuna abdi teh rek puasa pepegatan jeung dahar nginum jima eueuh nu dideuleu Gusti mata abdi rek ditapakeun Gusti tina deudeuleuan anu biasa berwatak abdi gurat batu bade ditapakeun Gusti sabisa-bisa abdi ketika abdi tapa abdi aya kabatalan abdi tobat ka Gusti ceuli abdi ku abdi deuk ditapakeun tina dedengean nu berwatak keindahan kamerduan abdi deuk napakeun ceuli irung sungut jeung sajabana
suku abdi deuk ditapakeun tina lengkah-lengkah di luar aturan Gusti. Leungeun abdi deuk ditapakeun tina cukal cekel nu dilarang ku Gusti. Gusti Maha Uninga. Mun kamari abdi ngarasa Gusti barang dahar teu sambarangan, ti jelema ahli riba gua abdi diteureuy bae, ti pamarentah nu teu jelas, teteh nu jelas sama haram, teteh ceuk alit tarikoh malantaran eta teh pajak, ku abdi ayeuna beuteung abdi deuk ditapakeun Gusti, abdi teh rek ka Gusti ayeuna. Abdi reka Gusti, Gusti tapakkeun geurageh. Golbu urang tina pukar pikir dunia. Mata urang tina dula deuleu nu indah. Denge urang tina dunga denge anu merdu. Irung urang tina umba ambe anu sengit. Sungut urang tina rusak rasa jeung umang omong anu dilarang. Tapakeun terus kuari geus puguh dubur jeung kubul. Tapakeun abdi téh ka Gusti ayeuna téh sok. Sapeuting, dua peuting, tilu peuting, sabulan, dua bulan, tilu bulan bari urang zikir ka Gusti. Bakal berubah sorang. Bakal berubah sorang. Sebab urangna sejak deka Allah aya nu ngabimbing, maka kula kuari mulaian sanajan urang ngariung dula deuleuh saha anu boga riunganna. Oh nu boga riunganna teh ieu teh rada osok kacampuran ku rubah riba, mit-mit ngadaharna, mit-mit bila perlu teu kudu dahar berkat bae. Tuh, itu si Eta memang gitu. Emang maksudnya Eta. Maksudnya itu beres, maksudnya apa? Sok, gerage. Atau Allah te akan leleken lengka-lengka urang. Coba, bener ente deka aingna. Bener ente deka aingna. Ayo. Malah, kuari jelema loba anu dararatang lantaran urangna geus embung ka panggih jeung jelema. Bener teu, Cik? Ketiga urang geus embung kana dunia, bener teu? Ayo, bere ku Allah. Ayo dikiriman nu biasana bupati ngirimanana ngan sakadar kitulah anggur 1 kilo 2 kilo ibel 5 peti. Ayo sia-sia Gusti Allah. Ayo sia. Ayo. Tinu dagang, anu make riba teh, anu haram, anu biasa nama paling gila sesalaman teh. Itu mere cawu teh, ngan seukur sesikat. Sesikat itu kurang wetan, di orang mana senang kera? Sih, sesisir. Puyum, Masya Allah. Tilu peti, opat peti. Ayo, sia. Gupak di cawu, sia. Tanyung kuda Allah. Cobaan kau. Ih. Lantaran urang deka Allah, ih mangga bae Gusti, tambah urusan dikirimannya ngakeun tambah ka Gusti ti Gusti ieu jeung nu Gusti ngan ai abdi na mah saabdieun we sakieu. Mangga pamajikan anak los nyana mah jancan boga maksud. Urang mah teu Gusti, abdi bae abdi bae. Oh, bener geus sia ieu. Sebulan, dua bulan, setahun, dua tahun jaheuh cak Allah. Bere atuh ku aing rasa. Nah, ieu ta ilmu rasa teh kos kitu. Ner bae kadatangna tiba-tiba kehadiran Allah mahal. Masya Allah. Aya di hate Gusti Allah teh. Ieu nu mahal. Geus atuh sagala rupa teh ka Allah we. Geus teu aya kontaminasi naon-naon. Henteu aya hiji bae Allah. Engke bakalna lamun geus aya Allahan di jero hate. Sorangan kos kitu teh salat. Lobaan kos kitu. Pada isi eta mah lain. Beuh lamun sorangan duha 20 rakaat.
pencanan kene we aya kene jelema. Aya kene jelema mah terus we. Parah, ngaji Quran ge ngaji Quran gitu kan. Masyaallah, aya kene jelema mah terus kok mau dibayar. Wih, hayang-hayang. Ah. Kayak dadah mereka Allah. Aireka Allah boga aturan. Geus sakieu jadi ka Allah. Lantaran kehadiran Allah geus dirasakeun, aya lazat bakalna nikmat. Nikmat atuh. Ya urang teh nikmat so teh eueuh Allahan di jero hate. Nu aya teh fikih. Nu aya teh kewajiban salat, nu aya teh kasunahan tahajud, nu aya teh kasunahan duha. Atuh moal ngeunaheun. Tapi jangan bodoh ke kos gitu. Atuh kur bodoh kos gitu sarua bae. Si salat wajib boy. Urang sarua itu sarua. Perbedaanna kehadiran Allah. Eta cenah kiai, eta kiai nu can hadir ge eta mah nya nama beusit teu disebut kiai. Nu mantak berjamaah bae ge beusit teu disebut kiai. Mahal pan kiai teh. Kok mau ayam makan kipu doli manggis bukan sertifikat? Nah, jadi sholatnya ya mah besi kubatur pajar lain kiai. Besi kubatur pajar teisi koma. Batur kene welin Allah. Nges acak-acakan kok segitu bakajan kukum age. Ewa Allahan. Tapi lah mungkin saya Allahan itu mengurangi keistiqomahan wayah berjamaah berjamaah tapi lain makhluk nu dideuleun Allah. Engke aya nikmat lazat sorangan bae leuwih ngeunaheun bakalna. Leuwih ngeunaheun sorangan. Mantak kabeh brojak mah sorangan bae nya mah. Sorangan nyaho salat nyaho henteu. Sorangan nikmat. Engke ngobrol jeung Allah. Masya Allah, orang mun ngomong kos gitu sompral. Sompral. Ai geus aya di hate deuk kumaha teu ngobrol. Geus selanan sakitu bae. Moal ka harti dia. Ku dia moal ka harti ge. Atuh deuk ka harti kumaha? Ya Allah na ge eueuh. Atuh nyaritakeun eueuh Allahanna tuh paling ge maknya. Maknya. Hese. Terus gitulah engke. Oh. Ngobrol jeung Allah teh emang kos ngobrol urang jeung saha jeung ajudan. Kos ngobrol urang jeung bos. Henteu. Bicara tanpa bahasa. Masya Allah. Kedip berarti yang tahu hanya yang dikedipkan. Itulah bahasa cinta. Asyartu bitorfil ain. Hei, dina imriti pan dijelaskan. Asyartu bitorfil ain kipata aliha. Waduh. Ya Allah. Tuh, ayah santri makan kenangan. Ayah dia pan tuh ngaji. Ayah asyik. Kami pan ngaji bahwa Umar Yato. Ya awewe boga kabogo haju eta awewe teh diajak ku indung bapana kanu hajat dinu hajat kapanggih jeung kabogona. Masyaallah kaget pan indung bapana mah teu nyaho si eta bobogohan. Orenganan nyana mamain mata jeung kabogohna. Ya Allah, eta si lalakina geus sarua lantaran ituna santriwati ieu geus santri. Aduh santri ge bobogohan mah bobogohan bae jajelema santri ge. Siapa santri pajar lain jelema buru. Juri ge mang. Lumantak begitu datang kan wajah teta kabogoh nanti aku cap kicip. Lumantak tengomong sien ka indung bapana. Asyartu isyarah kaula bitor pilen make kedip mata. Khifata ahliha lantaran sien ka indung bapana. Mali teruskan kuai. Kuita ibriti. Ya Allah. Ya Rabbi. Tekudu jauh-jauh. Bahasa cinta.
Tuh, ya Allah, ya Karim. Geus atuh ieu geus sarua bae bahasa cinta ka Gusti Allah teh lain ngomong make sungut. Tetapi make hal tingkah ngaranana. Di jero hate teh selalu isyarah bahasa-bahasa makrifat. Anu kanyahoan isyarahna teh kuhalna nyana ngalengis nyana sujud. Urang mah kuari kapan titah cerik nyeung cerikan dosa teh hese jasa kulantaran hese kurang haju bae abe pajar cerik kurang teh nyokot bawang digesek-gesekeun kadeuleuh ku babaturanna si cerik aing inget ka dosa bohong eta padahal bohong aya atuh mah nya di Masjidil Haram mawa bawang aya nu mawa minyak angin aya kuari gejeloban digesek-gesekin karena mata. Emang itu nyaho gitu, ayo nyaho. Tuh, segala ngantuk, segala lain lah. Sampai pajar cerik dia lah. Udah cerik pakai minyak angin. Ya. Aju ngelengis. Buku salah semasa. Ma. Nah, mal bisa hesek. Sebab teu nyaho kana keagungan Allah da kumaha cerikna. Da urang cerik sote nyaho kana kagalakan Allah ka maha kohar Allah. Maha salah urang, urang nu maha salah, Allah anu maha bener, Allah anu maha gagah, Allah anu maha maksa ka urang di mana urang salah di kana neraka ku embung-embung da cerik. Eta maka gara getobatina pikih kabelah dia nama orang nobatan poho ka Allah. Anu kudu nama orang ulah poho ka Allah. Per detik per menit na iya maya po nobatan poho ka Allah. Sebab naon numatak ditobatan lazat. Ketika iget ka Allah tengguna. Allah na dimana? Aya di kolbu. Duh. Gak selana gambaran wehlah segitu. Tidak kulantaran ayah dina kolbu kan ngenahin berbicara jeung Gusti Allah. Gak selah segitu baik. Kuari manggis datang makin hari makin mantep makin jero ibadah teh. Datanglah kena ruh. Ruh urang teh ayah bisa hihi beran. Sakumaha manuk. Bahkan leuwih lampar tibatan manuk. Numantek teu bisa hiber sote berat ku apan sa berat ku pespa berat ku meo berat ku beat makin loba dunia anu dihayal makin beratin roh teh jadi roh sebenarnya makan misa jeung awak kulantaran nyana diasupkeun ku Gusti Allah kan asupna ieu roh ka awak urang teh dikawal ku malaikat waktu urang di jero beuteung he malaikat asupkeun eta roh dikawal set ketika urang di jero beuteung di jero awak emang urang teu dikawal dikawal ku malaikat pengawal roh engke de kaluarga dikawal nu mantek sakuliahing urang aya malaikat nu ngawal urang ketiga urang ngabebener hate ngabebener awak ngabebener terus sakumaha tadi ditapa-tapakeun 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 kehadiran Gusti Allah terasa ayeuna aya di hate. Kemudian hari, makin mantep, makin hari, makin mantep dengan modal zikir, tafakur, riyadhah mujahadah. Kuhari murokobah ngintip ke Allah. Terus murokobah ke Allah. Bus, sifat ahadiyah Allah, sifat ma'iyah Allah, sifat akrobiyah Allah di murokobah. Sesuai jeung dalil-dalilna Allah, tema tunggal kul huwallahu ahad. Engkete aya ahadiyah, aya wahidiyah, aya wahdah, kabla dina, aya ajsam, aya arwah, aya arwah, aya ajsam, aya misal, dan lain sebagainya.
Eta kurang hadiah Allah sesuai jeung ayat qul huwallahu ahad di merokobahan. Allah teh aya sifat maya bareng jeung urang. Wa huwa makum aina ma kuntum. Allah teh deukeut ka urang pangaweruhna. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Deuk lompat ka mana urang? Dengan merokobah urang terasa selalu bareng jeung Allah. Lamun urang geus bareng jeung Allah kapan Allah maha kawasa maha sagala-galana. Urang kan tadi ge ngobrol jeung Allah. Cak Allah yap ka dieu yap ka dieu yap ka dieu. Contoh Kangjeng Nabi Muhammad. Yap Muhammad ka dieu. Teu boga perasaan ku kumaha. Jibril jemput. Plek. Bere kendaraan. Sep. Eta mah hanya simbolis. Datang ke Masjidil Aqsa. Taken real. Like sah. Datang ke Sidratil Muntaha. Malaikat Jibril ampunan. Mad. Dadah mad. Sampai di sini. Oh jangan gitu dong Bril. Masa kita dari sono bareng-bareng sini bisa ditinggal. Waduh, bukan wilayah kumad. Tetap harus hancur, mad. Aku melangkah aja sedikit hancur. Ini bukan wilayahku. Emang wilayah siapa ini? Ini wilayah ahadiyah. Kul huwallahu ahad. Aku mah makhluk. Padahal kaulah ge makhluk sarua ceuk Kangjeng Nabi. Ah, ulah loba omong, mad. Isin aing. Isin oleh katibil. Pada makhluk gepan menikmatina nurna. Oh, lain deh ya. Terus kula ngadaguan di dia man. Aing sedih. Cek Kangjeng Nabi Kobril cicing geus salah sedih aing lebih sedih deui. Terjadi perpisahan kau dan aku di sini. Tapi engkau ntar akan ku sambut kembali. Ya tu dadah Jibril, ayo gerakan itu. Kangjeng Nabi asup ke wilayah eta. Nah, eta bahkan Kangjeng kuarima diri urang bae, lamun geus bersih roh napan roh teh geus saueun ka Gusti Allah. Sakumaha baheula di alam arwah kapan dihitab ku Gusti Allah alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Atuh eta teh kapan kalamah jeung Allah di alam itu, alam arwah. Kuari lamun urang bisa ngabersihan diri urang. Sakumaha roh baheula. Kurang kumaha. Syekh Mansuruddin. Eta panti Mekah hiber ka dieu ka Cikeduen. Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Di Mekah hiber. Yana ka dieu. Sayang. Syekh Syarif Hidayatullah terkenal jago hiber. Syekh Rahmatullah ampel hiber. Syekh Bonang. Syekh Sunan Kalijaga haliber kabeh. Kamari Habib Rozak nyurutan kikiran bae ngagejebur. Cena cak jana bisa jalan laut. Atunya nage hulu letikna doang ke laut. Cet. Hulu gede nente. Anakan be. Nah. Kuraku bahan. Jahala liber kabeh ge. Masya Allah. Nah iya dek carita kenon. Iya ta. Qulubul asyikina laha uyunun. Hate-hate makhluk anu enggeus boronto rindu ka Gusti Allah. Lamun geus rindu urang bae ge rindu ka papabada makhluk beuh atuh geus pokona mah dicarekan ku nu kolot bae geus teu dianggap. Nu kolot dianggap topeng dalangan brag brig brag brag belos ya
aing mah kerindu kana itu, ngaluncat jana. Dikoncian ge kunu kolot lawang hareup lawang tukang jalan kenteng. Jago ewe kumaha kitu biar kekuatan awewe atuh. Hayo koncian ku sia, jandela dikunci, jalan kenteng. Masya Allah, subuh kaleungitan nu kolot. Kamana ka haji? Hanya lain dipake karindu. Eta keur carita jandung. Keur carita pemuda mah bau kurang kumaha eta indung bapa ketat. Awas ya, awas ya, awas ya. Tapi tetap baik sebab cinta mah dari mata turun ke hati. Teu bisa diawas-awas ku kolot. Lamun lain nu boga iman mah cilaka. Komo ayeuna zaman HP. Bae lama urang boga anak cicing di kamar bae tenang lantaran di kamar mamual ka mamana. Ku ari mah anak urang di jero kamar bae keur wiridan ngawea. Aing geus ti siap panyah oge. Irindu ka Gusti Allah. Qulubul asyikina laha uyun aya mataan. Emang hate eueuh mata aya. Aya opat di jero kalbu, mata hati, telinga hati, bahasa hati, berarti lisan hati, yang keempat perasaan hati. Kudu diaji tanu opat. Mata hati, pendengar hati, telinga hati, bahasa hati, dan perasaan hati. Budak tu boga perasaan biasa orang yang osok gitu. Wih, si budak. Non gitu ngarana bahasa hati nak. Wih, osok orang itu. Teboga dedelean sama hati, teboga perasaan hati nak. Nah, opat. Geus dikuasai kurang. Geus dikuasai tak kurang tak. Rindu ke Allah, mak terkuasai tanu opat. Penglihatan hati ke Allah, pendengaran hati ke Allah, lisan hati ke Allah dan perasaan hati ke Allah, rindu timbul. Urang bae ka makhluk, urang boga kabogo geulis urang sikupa, eta kabeh segala-galana perasaan hati, telinga hati, pembicaraan hati, mata hati, kabeh ka ditu bae. Kolot direkanan apa didenge henteu sebab keur ka ditu. Babaturan, babaturan ka urang nyarekanan tetep bae ka ditu. Bahkan segala rupa gejang kadi itu baik. Boga duit seperak dua perak pakai kadi itu. Nyana hayang diberikan anu orang tu boga duit kajian sepatu orang dijual. Menang sabulan deh nyana menta dipangmelikan anu ka orang teh orang. Jang jualan tafsir Munir dijual gur. Ayat turun gak jual tafsir Munir makanya nges absah. Ayo bobogohan gak jual karung, gak jual motor, masih biasa kan? Iya, tafsir Munir. Jalalen dijual. Tapi kan lantaran buta mata hati. Enggak sekali itu baik. Apapun yang terjadi. Atuh lewat kenteng segala emang anak-anak. Eta kan buta. Nah, ia rindu ke Allah. Padahal mata menang ditamsilkan ke makhluk sebab Allah mamukhalafa lil hawadis. Ia makan sakadar supaya kaharti hungkul. Kulubul asyikin alaha uyunun horenganan. Ia nurindu ke Allah. Aya mataan hatete. Haju. Neluna kumat. Taro. Eta mata hatete bisa neluma layarohun ladina. Karena pandangan-pandangan anu teu pernah kadeuleuh ku nu nareuleuh kabeh. Batur teu pernah neuleuh eta nya na mah neuleuh atuh ku mah teu rindu. Geus bisa mindahkeun rasa. Sebab ninggalkeun dunia. Ai urang mah kapan rasana rasa dunia sebab nu diulik-ulik jeung nu dipikir-pikir dunia atuh dunia deui bae. Ieu mah kan geus ninggalkeun dunia, timbullah kehadiran Allah di jero hate. Maka kabeh ieu ka Allah rindu. Aya mataan hate teh dipake neuleu kana makna-makna keagungan Allah, kemuliaan Allah, kemaha rahman rahiman Allah, kemaha kudrat iradatan Allah.
anu teu bisa narele nazirinu narele kabeh moal bisa orenganan bisa tanpa suwiwi weruh ora si suwiwi weh blon si Roma suwi itu jangjang ge wede mengkonon si Roma sayap iku widi suwiwi wih orang keronjoy uus uning ge suwiwi Sira maning rajek bae sih. Jawane kesedek-sedek bae sira mah Sunda. Atuh dari tadi aja lu. Blon sabar rajek. Imitina Jawa, kedak biasa. Kapepet bae Sunda. Atuh sih di tadi bae sih Sunda. Eta orang rajek, ai sombong nama aya. Di Mekah ge Jawa bae nama. Sarajan di Mekah ge nama bahasana Jawa bae orang rajek bae. Unggus bae Jawa, Jawa bae. Diteriakeun bahasa Arab teh rek. Kasedek bae karak bahasa. Naam, naam. Jadi bejana kudu kasedek bae. Mantak terkenal urang rajeg mah kajawaraanana. Keukeuh. Nyana mah keukeuh. Jawara mah kan kudu keukeuh. Leler ngaranna. Iya tuh lain jawara, lain leler. Kotok diadukeun keok ka julubat. Eh, itu lain leler. Lain leler, kotok diadukeun ngak, balik deui kadinya. Kongkorok deui. Eleh deui kadinya deui tah lamun promotor rancan miceun eta mah naon karang-arangna anduk atuh terus bae teu kotok leler kitu ngaran eta rajeg orenganan tatiru bisa hiber melalui jang-jang-jang-jang orenganan jang-jang na lain dibayangkeun jang-jang manuk ulah ngabayangkeun jang-jang persi. Kula ngabayangkeun jang-jang anu bebek bisa hiber teh naon ngaranna? Mendalungan. Wah, teman-teman. Bangsa bodoh kabeh. Jadi mendalungan mah manuk lain, bebek lain. Sebut bebek hiber, sebut manuk ya hiber teh jauh. Mendalungan ngaranna kos jelema pedagang lain, kiai lain, mendalungan. Biajatin tatiru ulah ngabayangkeun jang-jang manuk, jang-jang bebek, persi mendalungan. Ulah ngabayangkeun jang-jang kapal udara. Ieu mah jang-jangna bi ghairi raisin tanpa bulu. Kalbu urang aya mataan maneuleuh kana dedeleuan teu pernah ka deuleuh ku batur nu mandeg. Nyana kebangsa dibere impian-impian heula, impian-impian anu unik ahli Allah mah. Anu nyana ge betah. Betah ke ngimpi ka panggih jeung wali, ke ngimpi ka panggih jeung solihin, ke ngimpi nyana ka panggih ujungna ngimpi jeung Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Can sah kawalian mun can ngimpi jeung Kangjeng. Can sah. Kabelah dieuna, can sah jadi kutub lamun can bisa hayang ka panggih jeung Kangjeng setiap saat. Kutub bisa setiap saat iraha hayang. Masya Allah kan. Kos gitulah kutubul awliya. Nah. Jadinya naga bisa hiber. Cuman bigeri raisin. Kamana hiberna. Sahiber hiberna bae. Haji pendek waduh man bisa hiber. Dek ditanya. Dek kemana? Ae ke Bali. Jekin. Mantak ngabaget bae. Dia da bisa naga hiber ditembak ku jelema. Aeh. Orenganan alam teh aya alam mulki dunia, aya alam malakut, langit. Aya alam qabla dituna alam-alam Jabarut anu sok dibaca kurang ari bulan puasa. Subhana malikil kudus, subhana malikil maujud, subhana dzil mulki wal malakut, dzil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal azamati wal kudrati wal azamati wal haibati wal sultani wal jalali wal kamali wal jalali wal kibriyai wal jabarut. Tuh, orang jabarut, jabarut bae. Sorenganan, pabrik jabarut. Subhana zil hayyal qayyumil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu fi abadin abad. Ah, itu mah bulan Ramadan tamah. Nah, iya bakar cerita orang alam dah.
subhanazil izzati wal azamati wal qudrati wal haibati wal sultani wal jalali wal kamali wal kibriyai wal jabarut. Nah, ieu kakarak naek heula ti alam mulki ka alam malakut. Make ajnihatin tatiru bi ghairi raish. Mentak Kangjeng Nabi waktu miaraj kapanggi di handapeun aras. Cak Kangjeng Nabi Jibril aya tasa anu keur ayun-ayunan umat anjeun sagarana wes korni, ya Allah. Istirahat di handapeun aras ayun-ayunan. Diputo lima di citra. Biaz dihatin tatiru begairi raish. Ila malakuti rabbil alamin. Ke alam malakut. Alam malakut eta kapan alam langit anu dieusian ku para malaikat. Di langit pertama malaikat-malaikat langit kadua, malaikat langit katilu kaopat kali maka genep katujuh. Etalah penghuni-penghuni alam malakut. Urang geus bisa ngobrol jeung malaikat minimal urang kadeuleuh ku para malaikat. Saha eta? Ieu Haji Pendi. Oh, Haji Pendi, coba dalam bukuna. Atuh ieu mah. Salat teu beres, puasa teu beres. Hei dak, cek malaikat kepalana, jejak habek. Eta sakitu geus pae. Ieu mah kan hirup keneh, ieu mah hirup keneh. Nah, teu kaharti kan ku urang. Mal kaharti. Nubantak wali kudu ngobrol jeung wali deui kakarak nyambung. Moh atuh aing kieu diobrolkeun geus kieu atuh mah nyambung ieu obrolan Tuan Syabdul Qadir diobrolkeun ka jelema anu beuki jengkol. Heuh, bisa. Moal bisa nyambung. Mantak ieu bari lalagaan we lalalaunan. Asal nyaho bae mah nyambung. Ulah-ulah ngobrol bahasa Tuan Syabdul Qadir, bahasa Gus Dur bae ge urang geus teu nyambung. Bahasa Habib Lutfi bae geus teu nyambung, ngobrol ka mana, maksud ka mana, geus teu kaharti. Di atuh ahli Allah mah kos kitulah. Taliti lah ngobrol ka mana, maksud ka mana, ngobrol ka mana, maksud ka mana, sebab naon? Sebab deuk nyaritakeun hakikat, make isyarah nu teu meunang dicaritakeun. Mun caritakeun atuh batal. Nah, kos kitulah. Ruh rindu teh horenganan ku sebab nyana wau arif billah. Nah, jadi hiber, geus. Aya hamba Allah anu bisa hiber di dunia keneh. Dicontohan ku Kangjeng Nabi ge jahiber minan Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha hiber. Atuh papan Kangjeng Nabi teh uswatun hasanah. Atuh eta teh apan geus ledeg ku kifudoli. Asal mulut be uswatun hasanah. Asal mulut be uswatun hasanah. Liman kana yarjulloh wal yaumal akhir. Tuh. Liman kana yarjulloh kajelema anu berharap kapangih jeung Allah. Atuh bagi urang nu hayang kapangih liman kana yarjulloh. Atuh mantak naon ja Kangjeng Nabi ge uswatun hasanah turutan Kangjeng Nabi. Di antara turutan Kangjeng Nabi teh kumaha? Ibadah di luhur guha. Turutan. Ayo gara turutan. Sorangan naik ka gunung. Henteu lah jeung naik ka gunung mah di luhur munara we los. Ayo di luhur munara. Engke ge aya jin di dieu diberagakeun sia ku jin. Lah cenah aya di luhur munara mambung di jero masjid be di tengah-tengah dipoekan aja ditutupan kabeh. Hayu sia. Emang gawajinan gitu masjid. Lah cenah ada di imah bae. Ada kira hadurutan ada tolol. Horeganan lain kituna kholwahna. Kholwah desa jadi kamar urang ge masalah kholwah mah. Ah. Jak ka gunung, eueuh gunungna, ka leuweung, eueuh leuweungna di masjid da sieun di imah masalah. Geus aya kholwah di imah mah kapan urang lapar bisa ka dapur. Hayang ngopi bisa. Malah hayang ka pamajikan ceklak heula. Aduh kholwah di mana kholwah kos kitu. Heran di mah kholwah teh. Tah hasil kholwah teh anakan deui. Jawal bersi mah memang kumaha kitu. Mana kholwah kos kitu. Tuh, batak urang kholwah, kholwah di mana? Di mah. Bar, teu percaya aing mah.
tanai holol tapa. Betul, ada Kanjeng Nabi ge ya, antupan aya Siti Khadijah, tapi kan ka luhur gunung maksudna ngalepaskeun segala rupa. Urang bisa di kamar sorangan we bisa, ngan eta wayah hayang ngopi-ngopi, wayah lapar dahar, malah teu penting nyeduh Indomie 2. Ayo kipudol 5 di endogan. Oh, berangkat utama. Ayo ga rokok beak 2, mah nyaholah kos kitu. Tah ieu ala kadar horeng jauh jasa urang ieu nya. Nah, dek nurutan Kangjeng belah manana. Tapi aya lain eta keneh. Engke aya deui cara-cara nurutan Kangjeng Nabi aya. Lain eta lain. Bahaja tayar wallahu a'lam.